8.30. Aduh, ayeuna teh balian mayar MBK. Aduh, aing mah hek duit 50.000 deui. Piraku aing alasan edek gering gitu, da lamun aing gering di imah pasti anger kudu mayar. Ah, aing kudu nyumput heula ieu mah. Ah, nyumput heula aing mah. Ada gak ya orangnya ya? Assalamualaikum. Bu. Mana ya? Bu. Assalamualaikum. Bu. Aduh, aing mah eta sorangan nyumput heula. Oh, gak ada nyaut ya? Udah aja ah. Neng, Miralisa. Ini Bu lagi nyari Bu Fitri. Tadi dipanggil-panggil gak ada nyaut. Da tadi mah ada, Neng. Abis gegero. Malahan tadi oge ibu teh lihat ke jero da. Ya udah tuh Ibu. Sekarang mah mau ke rumah Bu Imas dulu ya. Nanti aja kesini lagi. Tah, ayeuna mah geus eueuh yeuh nya. Cigana mah keur kumpulan dikeun si Imas. Ayeuna mah aing mah nyumput ah. Ah, ya aing ah nempo heula bisi aya si Nur da si eta mah dorna tukang ngabejakeun wae. Nah, ada tadi mah perasaan asa aya. Gening itu lompat ka pipir sia. Tah, kebeneran. Neng. Ibu, apa Bu? Kebetulan si Neng tadi ibu teh lihat si Ece Fitri dia itu lari ke pipir. Hayu gerak, jeung Ece diantar sama itu ke pipir. Tah, kebetulan ada si Neng. Hayu, ku Ece dikasih tahu Cepitri itu tadi lari ke belakang ke pipir itu. Yuk, antar. Boleh, boleh. Hayu atuh. Teh Ece teh lihat ya itu ke pipir. Nyusul moalnya. Ah, di mananya aing? Ah, di ditu di Tegal heueuh, genah di ditu ah. Aduh, euy endah kieu pemandangan euy, tiis ceuli herang mata benarnya lamun teu boga hutang aing tiis ceuli herang mata. Gara-gara si Emok, si Mekar, si Mitra Duapa, si MBK, aduh, aing lieur lieur. Tuh gening Neng, ada lagi cingogo juga samperin nih ku Neng sekarang mah. Oh, ya udah tuh Bu ya, makasih ya Bu ya udah nganterin ya. Ya, ya udah tuh. Aduh, cek aing ge nya biwir si Kenur mah da. Aduh, aing kudu pura-pura naon. Ah, pura-pura modal we ayeuna mah. Ibu ternyata ada di sini, saya cari-cari. Ngapain sih di sini? Ibu. Ini Bu lagi pengen miceun heula dari tadi saya teh takut kebabayan. Hayu atuh Bu. Ibu, saya capek dari tadi nyari-nyari. Lah, itu kenapa anduknya digituin? Aduh, Neng. Maaf atuh ya, Neng ya. Ibu teh pengen ee, tapi cubuluknya udah pinuh, udah sieun bitu atuh bau. Ini juga belum cebok, Neng. Hayu atuh, Neng, bareng.